Tanjung Baru kayak gitu. Pak, sarengrengan. Bapak RTCI. Bapak RTCI tiba guys. Oh, laguna tilil wae nya. Beres ti Ababeh, pasukan 17 sareng Ayah Yoga, pasukan 17 ti Kosar. Polis Acep, laguna urang sangat ketilil komplikasi euy nya panya. Ha bareng ayo ayo ayo. Urang sieun ke si eta geus kacung-kacung kursi. Ayo dar dar dar. Ayo. Tilil komplikasi. Cai. Eueuh cai. Wayahna we heula tu sing sadar ayo eueuh cai mah. Meuli atuh. Bajidor rame piraku teka beli aqua-aqua acan. Ya pandangnya cek pandang teh meuli atuh. Cek pandang dolar ge beuli atuh. Ayo. Tilil kombinasi apa nandur? Can gaji aduh orang ya tiap apa nanduri he? Tilil. Ari Mama Handut MMJ ayah. Pasukan 17 pake Kosar atuh Ayah Yoga RCTI tilil Ayah Yoga RCTI Kosar pasukan 17 dah. Bapak Lura Otong Ketua Lugai Jaya Sauyunan tilil apa Lura Otong Ketua Lugai Jaya Sauyunana kosa caracas iya si eta apa nak nur bangkit bersama tong sesori ya caracas lain kosa tilil dok tilam tong jae asa jantong alia alia motor di ujan bambu betil lepet kakolo di kolong di gogolo apa nak nur bangkit bersama. Oh. Aduh, ahai, aja nopi, kulit tulung meri, la la la, kuri, luka jadi, gogor, apa pe pasukan atau jumlah kosar, doi anu balur, jumlah kosar, aduh, ai. Cocok RBS Ababeh mang Kurit tulung Ababeh pasukan 17 kosar Ababeh pasukan 17 kosar Bapak Lurah Otong Ketua Lugai Lurah Otong Lugai Jaya Caracas Lurah Otong Hayang Atei Lugai Jaya Walu Lurah Otong pasukan 17 kosar anu sayang caracas aja na oke mah deui anu bageur di gagorolo alia motor hayang deui Lugai Jaya angeun bapak lurah otok angeun alu hai hai di kaca la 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 apa be pasukan 17 kosar anu sayang di sarangan alia motor anu bade hajat deui di gogorong alia motor ayah deu supaya ayah deu ayah deu deui anu bageun anu saya ayah deu sebang hideung ayah deu ayah deu apa be pasukan 17 kosar deui apa be pasukan 17 di sarangan apa lurah otong Lugai Jaya caracas anu sayang apa nan nur hayang teuing apa nan nur bangkit bersama anu sayang apa nan nur bangkit bersama apa nan nur bangkit bersama hai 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 anu mama apa nan nur haturan deui apa nan nur halia halia motor deui apa nan nur di
geser ngana tete imas anu bade hanya anu mana mama neris tete imas bentar bade hanya kang haji sore mana pali tahu macam ayah deu subang itu ayah deu anu bade anu sulia abape pasukan 17 kostar anu ayah deu sareng anak ayah deu deui panu rawat tong anu saya la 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 ai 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 kang haji sorobang teh pali bapak lurah otong ketua lurah pali lurah otong lurah jaya hati mandiri gaji kocak gaji kocak gaji kocak gaji eh gak geremoli gaji kocak gaji kocak gaji kocak ya gak kentaya ya itu sah nonton mudi tiga telan saputa itu sah yang teh sing goreng batur sorangan layang-layang cawawi selamat cabar ditawaran ayah dehu subang endah bager lugaya apa yo deui bapak lurah otok kang haji lugaya jaya sore banget teh palit beres nuhun palit mah ketika pondok apa tak nur Apanatur bantung bersama suka apanatur sirataksi bantung bersama suka apanatur pura-pura lamun naksir kagabi ai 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 bantung rangagai ayah deu subang ita tolong nangka aduh aduh si bapak ayah deu subang indah ayah deu subang indah kada teboga ai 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 teboga ayah deu subang indah lamun asir kahabi ayah deu pura-pura subang indah bagi sama Purwakarta ayah deu bagi haji Purwakarta sorbang teh palit subang indah bangkit bersama Purwakarta kecil amai ayah deu subang indah bangkit bersama Esi enggal moli debo memang sahaya